eta mata kabatalkeun komo lamun memang manehna geus nya ngajadikeun kabiasaan lamun tiap nonton video panas eta ngaluarkeun sperma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masalah hiji jalmi puasa nonton video panas nepikeun ka manehna kaluar sperma atawa biji lemani, dina bahasa fikih nama injal gitu. Aha eta lalajo video panas seperti itu nepikeun ka ngaluarkeun sperma kari-kari manehna teh keur puasa, nah batal atawa teu batal eta puasa? Taeta mata kabatalkeun komo lamun memang manehna geus nya ngajadikeun kabiasaan lamun tiap nonton video panas eta ngaluarkeun sperma. Jadi hukumna batal lamun ku ayana eta si jelema biasa lamun nonton video panas eta sok ngaluarkeun sperma. Tapi lamun dimafhum tina eta kumaha lamun henteu kaluar mangan sakadar lalajo unggul tapi henteu nepikeun ka injal jeung henteu nepikeun kaluar sperma eta hukumna haram. Tapi puasana henteu batal. Aya dina kitab Tuhfatul Habib sarah kitab Ala Syarhil Khatib juz 2 halaman 417 dijelaskan wa kharaja bil mubasyarati maida nadara au tafakkara fa anjala fa innahu la yabtulu qauluhu fa innahu la yabtulu. Keluar cina mubasyarah perkara di mana ningali atau tafakur mangka keluar mani eta henteu matak kabatalkeun karena puasa. Hiji jelema keur puasa ngahayal we tapakur atawa ningali umpamana memang henteu ngabatalkeun karena puasa nama gitu. Tafainahu la yabtulu mahalluhu ya ari tempatna eta henteu batal ilam takun adatuhu al injalu bihima kama pisaumi. Ngan kumaha lamun ceuk tadi mah tiap lamun lalajo film panas atau film porno eta manehna matak sok biasa keluar mani eta mah batal puasana. Di samping hukumna manehna lakakeunaan ku hukum haram. Eta leuwih jelas nama upami telepat mah dina kitab Fatawina di Syekhi Wahab Ajuhaili anu langkung lebih luas dina masalah penjelasanana. Tapi mudah-mudahan ieu nyukupkeun oge seueur kamangpaatanna kanggo urang sadayana. Wallahu alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.